kajen jawara ya nyana keur main gaple set adzan sarolat sia ulah nuturkeun aing tololnya aing keur salat salat bae sok aju nuturkeun aing nyana mah terus bae nah sia naon nonton aing salat kitu tampiling siapa yang begagah tolol aing kabatur ditahan ka surga aing nyana ngagejebur ka neraka blong kan tapi eta ya muruna bil ma'ruf aya bae tah aya bae tuh nya eta teh ya muruna bil ma'ruf ngariung empatan nya teh main gaples awas ya sing jujur sia main buku main kitu jujur goblok sakjana main sing jujur sing bener mana aya main bener buku mainna kitu bener da eta tah eta ngomong ka kitu kan ya ngaranna eta ya muruna bil ma'ruf tuh kebal-kebal banyak lagi ulah sok mararahin bae ieu urang marahin bae kieu sana menang sana we cek nyana keneh nu ngomong nyana teh bari nyana nu ngomong teh kararieu bae geus sabari ngarokok ieu urang main bae sana meleh sana menang nya cek nyana nu menang mah juri cek nyana teh nyana keneh nu ngomong goblok geus isuk mah main deui ya Allah ya Rabb ge emang cenah kieu osok main ke nyahoan kos kitu sia nu dongeng ka aing kuron ka aing nganggap main balak-balak genep bae mah tuh tah Haji Pendi guru aing. Tolong. Nah, ieu ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ya. Memang jadi karakter agama, masyaallah. Hebat tadi urang. Wah, tadi masjid naon ada teh naon? Muludan. Ji ira aja muludan engke tanggal 12 ji bener oge nya ngagungkeun ka Kangjeng Nabi bejakeun aing nyumbang 10 dus maca sholawati lo 10 dus bejakeun gitu emang sia muludan make nyumbang sagala emang sok salat dia tuh salat urusan nyumbang mah nyumbang ji malah maka babaturan aya sia nyara rumah muludan ayo eta ngaranna ya'muruna bil ma'ruf ayo aing geus 10 ayo sia ayo sumbang kan sia kadaanan sia ku ngahadiran nyumbang eta ngaranna dakwah eta nya eta ya murah biluar ji atuh di urang mah jawara ge ka saralorga jawara ge ka surga jawaya muludan mah nya nyumbang nya ge kudos ti aing beres geus pas geus beres nyumbang datang nya ka dinya berkat dakwah 10 dus sebar duit berkatna leuwih 10 dus goblok teh jawara. Tapi nu jelas peduli di urang mah pas kada itu. Coba ge. Hebat da di urang. Eta berkarakter tah. Ya, ba'duhum auliya ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Masyaallah. Wa yuqimuna shalah jeung ngalaksanakeun salat ialah karakter mukminin jeung mukminat wa yutuna zakat jeung ngaluarkeun zakat salat mukminin mukminat aya di salat ulah ngomong-ngomong salat ka aing sia bae heulana hayo keur salat salat jana mah henteu engke saminggu sakali Jumat di tukang deres tapi masih kene aya geus banget eta hadir eta kos kitu teh aya anu sajumat 2 Jumat 3 Jumat 4 Jumat 5 Jumat genep Jumat henteu nya ke geus aya 5 bulan karak jol ku urang dinya ge pajar tamu urang dinya pajar tamu ku carang-carang ka masjid. Ku tatangga ditanya bapak di mana? Goblok di mana? Anjak kaler tolol. Orenganan carang. Genep bulan karak. Wah, aya lebaran mah dihareup. Lebaran mah samping anyar, baju anyar, wow, sajadah anyar, wah bebas serba anyar. Batu, isuk aya lebaran, salat sia, salat. Ayo. Masyaallah eta dakwah tanya nanti. Wayukimun sholahna satahun sakali. Ih, deres mun cara kuburan eta Tangerang nya.
aya nu salat setahun sekali, nu 6 bulan sekali, nu 3 bulan sekali, nu sejumlah sekali, itu aya anu biasa. Nu penting wa yuqimunas Jacak kula mah, cek kula ye, urang kula nilik jawara bae, jawara di urang di dieu. Jabar udah haji jawara ge berarti kan iman aya. Mima sok geura jawara tuh nu di ditu munggah haji, nu di ditu munggah haji, nu di dieu munggah haji. Berarti kan nya ngajawara ge teh mah perusahaan. Atuh perusahaan teh mah, jajar lo hatena mah iman. Nya teh mah kos urang Pandeglang mah kos kitu. Orang Pandeglang mah pan ngomongna ge lain deui panjana mah. Ge dak. Atuh, urusan ibadah maling mah teh mah pan teh mah perusahaan urang. Sial teh orang Pandeglang. Atuh ibadah lain deui ka pangeran. Ai maling mah teh mah pan produksi. Pandeglang mana meur. Nah, ieu teh yuqimuna shalah wa yutuna zakah. Waya ngazakat ka zakat hampirlah di urang mah. Loh, nu sararugi jawara ge salat tilok naon tilok. Deuk lebaran mah bageur. Deuk lebaran mah beres anu. Aya nu bebeja ka dinya. Ah, mulan si anu can ka boleh samping. Ya, karunya amat, barikeun. Salat ge tilok nya. Tapi barahan, ayo deuk lebaran ulah datang ka tu barudak sampai. Cenah teh ayo, baju, ayo. Eta jalan urang lamun mikiran jawara urang ge puyeng. Atuh puyeng mah salat tilok mabok kosok tapi wayah lebaran bageur. Atuh kiai sabaraha nu kabere BHS eta ku jawara nu mabok. Sial teh jawara goblok. Atuh teh ieu teh da zakat, pugu zakat kadang-kadang nya nam. Ah, pamajikanana aing geus zakatan dancan fitrah. Zakat anak hitung kabeh. Sama. Padahal membatana mah kubil kene mabok. Zakat, ya teh lebaran, si ada udah datang ka tengah zakat malaikat sorga sih. Ya. Buku mabok kene. Jawara mata kurang lamun nyaritakeun seputar jawara yang seuri urang ge. Udah dakwah mah terus bae nya. Yang muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wa yutuna zakah. Ye. Jadi orang mah ya, gawe, dagang, limbah, maling, kebel geus sugih bae datang ka kiai. Assalamualaikum, salam. Ente ti anu dina, dagang naon? Limbah pula, anu boh. Deuk nantu ka dieu. Deuk nanyakeun si kene kudu ngazakatan teh ji, urang bagus sih udah. Nang maling ge deuk di zakatan. Berarti kan hebat. Saeutik jana pelimbah nang maling tetep nyaritakeun zakat. Masya Allah, sakit teh kan parah eta. Eta karakter mukminin mukminat kos kararitu aya bae eta. Masya Allah, mantap. Wayah diajak bae kurang wajeun jawaran ajak bae. Kadang-kadang eta nek nyaho teh jelema. Deuk nyieun pondok cenah. Nyieun pondok di dinya ngahalangan main aing. Ulah gitu. Ngomong jawara mah cowong. Ulah nyen pondok di dinya ulah didengit aku kiai ulah. Terus dia tuh kajen nya namanya urang mah urang nyieun bae. Kenyana liwat geus jadi eta pondok tolol meureun budak. Engke ngaharam-haramkeun main pan aing aya di dieu. Ngaharam-haramkeun mabok aing teu ngeunaheun teh budak. Ulah tenang bae teh si kiai hayu bae terus. Kayak kebal. Budak aya nu ngaji eta. Aya cenah sabaraha? Aya bade 10-an teu maju teu budak. Kayak ku aing dititahan, goblok teu coba. Jawara mah kos kitu nu matak jadi urang mah ya. Nyana untuk men bakal sampaikan dulur. Kunaon teh dekar raji gara roba kiai aya di urang naon aya di urang. Kunaon teh dekar ngaraje. Tinggal masyarakat bae puyeng aing gak sia. Jawara mah emang kos kitu nu matak. Kiai kudu teger. Biasa teh nyana engke ge babali. Tung nama tuh nu ngabangun masjid jawara, nu ngabangun pondok jawara, eta kos kitu di urang mah. Coba ge, lenget-lenget coba ge. Lenget-lenget kos karena itu. Asal geus nyana beta tandang maju. Ya sia ngabangun pondok kos kieu. Atuh sia mah ieu boro-boro ku angin ieu mah. Ku hitut jarumu. Hehe, jawara mah ngomong sak cablakna sungut. Cak mah hitut jin meureun.
Rokok Jawara boro-boro kuangin cenah itu gerubuh kos ieu ganti. Ka Jawara mah kos kitu. Gitu. Hok ulah hok geus bae sabaraha duit sih kos kieu ganti gitu mah. Emaknya di negara urang aya pondok jore kos kieu. Tah Jawara mah asal geus kos kitu be. Ngamuknya nama.